Neng dengeng iki to neng awon. Korban skincare. Oh, korban skincare naon hari ini? Hah? Saya bisa kembali. Neng, di Payun ayah ke aparatur desa. Bager ke siang oke neng anjen lalaki teteh ma banci awewe awewe kami kahaya miboga dirina kembang lu jadi impian tos lami mapes hati dirime cinta sayang. Pasti sarua miboga cinta padami kahaya miboga dirina iraha bakal laksana mati kembang katresna nu jadi jam-jama dirina dengan kasihna kering pikir ngalang layu. Selamat
batu. Alar batu, aja nu jadi rebutan antara dua lelaki, nu sami mincinta. Nu batu. Ya Allah, diri tos sedaya.